Martis, oh Martis. Bagong XP Martis, cok. Emang sekuat apa maneh teh, ha? Dicolok, Petri colok, babuk colok. Ajig. Kadieu bagong. Kadieu ajig tong naturet bagong wani mah. Bagong ngalo aing. Kadieu ajig di dieu bagong. Naturet bagong wanina teh. Kayak guys aing meuli item depen bagong bisi neraka aing. Ketunguan tunguan, tunguan cenah si bagong lila ajig disamperkeun ku aing. Lila ajig dicolok babuk. Langsung paeh bagong. Lamun sieun tong ka XP bagong Martis, keng keng keng. Ah dicolok. Tah skill 2 rep babuk colok, Petri colok. Bagong iji bet iji. Kadieu bagong, kadieu ajig wani mah. Anjing, rese cok asli. Dikepret ku aingnya delek. Tah, dikepret colok Petri colok, babuk colok. Gila, what the hell man? Bagong cerita nama tuker, cerita si Melisa, bagong jeung MM tuker cerita nama. Ok, bagong paeh di tong oge Martis maneh teh geuning. Kalem, kepret colok. Colok, babuk. Nice, bagong. Deleh ajig si Hanjo santai-santai ku aing ajing, binihna ku aing diteang. Mana bagong? Tah eta geuning santai ajig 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 ka mana ka mana? Bagong kabur cok. Deleh aing babuk kena bab, colok kena bab, colok, Petri colok, kepret colok. Paeh dong. Gelo, apakah kalian melihat Lancelot, guys? Anjing, Lancelot nih bos, kadieu bagong perangko. Kadieu aji kadieu bagong ku aing. Ku aing dijegeran kadieu aji gua mah dibantai kabeh nu aya. Kadieu butut bagong ngahuk teh. Kadieu lebok bagong dikepret colok babuk colok paeh.